syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana binuril Qur'an. Allahumma nawwir qulubana binuril Qur'an. Kama nawwartal arda Kama nawwartal arda binuri syamsik binuri abadan ilaihi abadan. abadan ilaihi Ya Dzal Jalali wal Ikram. adal jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ya bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka lan tetkalane takon ing sampean Muhammad sapa ibadi pira-pira kaulane ingsun anni saking perkarane ingsun fa inni mangka setune ingsun iku qarib zat kang parah ujibu numbadani sapa ingsun da'wat da'i ing pangduane wong dunga idza da'ani tatkala ndunga sapa abid ing ingsun fal yastajibu mangka becik nyumbadani sapa abid ing ingsun li maring ingsun wal yu'minu lan becik iman sapa abid bi kelawan ingsun la'allahum menawa sapa abid iku yarsyudun pada bener kabeh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.
aya bacaan panjang seetik 2 harokat namina bacaan mad tabi'i 1 2. Sa'alaka ibadi sami iba alif setelah fathah ya setelah kasrah 2 ketukan anni dengung namina gunnah nun bertasdid jadi anni fa inni qarib qarib panjang namina mad arid lis sukun karena dieureunkeun eta maka dipanjangkan lain mad tabi'i nah mad tabi'i sebab dieureunkeun jadi karena waqaf maka disebut mad arid lis sukun karena aya nu dieureunkeun mendadak terus nurna huruf qa eta teh namina wajib berhenti aya waqaf qa tungtungna eta teh teu beurang terus walaupun orang masih panjang suarana kudu eureun waqaf mutlak qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Yarshudun panjang sampai 6 ketukan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya sada ya jamaah mugi doa la dijabah tiasa angkat ziarah kama kasaran ka Madinah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Mugi urang kenging rahmat si Rasul kenging syafaat ditebikeun sina lanat salamat dunya salamat akhirat. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Dipayun bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala atas segala kurnia kenikmatan Allah curahkan ka urang, terutama kenikmatan anu sakitu seueurna nu paling ageng nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan. Diwuwuh ku nikmat panjang umur, panjang yuswa masih keneh dipercaya enghap-enghapan. Ia perlu disyukurkeun urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun orang nitenan kapal lebahdinya, lamun seg orang indit ke rumah sakit nempo batur geus dicocokkan irungna.
kuno kitu teh tah. Meler masker ayeuna oksigen Lamun jelema geus dicocokan irungna ajang oksigen diasupkeun kan irung. Urang mah masih alhamdulillah masih kena diberi gratis. Geus dicocokan kuno kitu mah cenah bejana mun urang meuli ka Pajayadi tah geus sakieu teh 300.000 tapi kapakena teh ngan sabaraha jam. sabaraha jam paling padat paling lila cenah 3 jam kapakena teh meunang meuli 350.000 mun ayeuna urang titah meuli geus moal kabeuli datangkeun ka ngajual mobil aja ya oksigen bae makana ieu teh kurnia kanugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala perlu disyukuri perlu mengucapkan alhamdulillah masih Allah mencantenkeun urang bahwa urang masih kena diberi bernapas merupakan modal utama napas ajang nambah ibadah ka Gusti Allah hirup teh modal utama jang bakal orang tambah maca subhanallah hirup teh modal utama jang tambah orang maca sholawat ke Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam walaupun ayeuna geus sawal mulut tapi teras sholawatan mah teu reuneureuun gitu peda geus eueuh duegan sholawatna peda geus eueuh seprit sholawatna lanjut terus dong itu urang kadang-kadang seperti itu. Salawat beserta salam semoga tercurahkan ke junjungan orang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluargana para sahabatna para tabi'in atba'i tabi'in dudi ka urang selaku umatna urang kadang ngucapkeun alhamdulillah kanu kadua kalina bahwa urang sarerea geus nyorang sawal mulut tadina bulan mulut itu mudah-mudahan we dina eling kamari aya tapakna ka urang amin itu ulah tepikeun nya hartosna teh begitu mulut habis gitu eueuh tapakna gitu memang dina bulan mulut teh kahiji jalma anu eling terus jadi are kuduna mah kitu mudah-mudahan sering eling jadi orang areling ka Gusti Allah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kadua mah eling terus tapi teh eling-eling hayo we ngilu mulutna mah hari aya budak hari aya berkatan mulutna mah terus ikut tapi teu daek eling naudzubillah aya oge anu teu muludan tapi areling lumayan ari mulut mah henteu tapi areling maksudna memperingati Nabi Muhammad mah henteu tapi ketika diundang oleh Allah digeroan ku Gusti Allah manehna daratan areling nya lumayan alhamdulillah nu kaopat mah jelema teu muludan teu eling kumaha rek eling na muludan agen makanya mudah-mudahan orang kaasup jelema anu areling eling kana muludan tapi insyaallah jadi areling eling ketika orang digerok oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian belajar mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulah peda geus bulan muludna eureun terus berjalan lanjut terus gitu mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada batasnya beda deui jeung mawadah teh artina bogoh mun bogoh teh cek bahasa Indonesia mah cinta mahabbah mah beda deui mahabbah itu cinta sama artinya teh gitu mahabbah cinta kepada Nabi tapi tidak ada batasnya sampai orang kembali ke Allah sampai orang meninggal dunia sampai orang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu namanya mahabbah beda deui jeung mawaddah mawadah mah aya batasna cinta tapi ada batasna geus nini mah eueuh menyebut cinta teh aduh bapak ieu kan nek meni geus cinta mah aya geus nini mah itu makana aya rahmat mawadah mah beralih karena rahmat cintana
Beda dengan cinta kepada Rasulullah. Mahabbah artinya mahabbah itu mencintai Rasulullah SAW, tapi tidak ada batasnya. Kemudian tidak ada apa namanya itu, tidak ada ada tujuan apa-apa gitu. Tapi mendorong cintanya untuk ya rindu kemudian hayang bertemu dengan Rasulullah SAW. Itu mahabbah. Itu ai cinta dina Al-Qur'an mah mawaddah. Eta mah hanya batasna gitu. Aya batasna ketika geus kolot geus aki-aki mah geus teu bilang cinta deui. Tapi disebutna karunya ka nini teh gitu. Karunya aing mah ka aki-aki teh gitu geus kolot mah jadi disebutna teh karunya, lain cinta. Itulah bahasa Arab memang ya seperti itu. Ari mahabbah mencintai Rasulullah SAW sekaligus mencontohi segala perbuatan yang baik. Nah, kemudian orang mudah-mudahan menang syafaat mantan amin ya rabbal alamin. Insyaallah mudah-mudahan satu ayat yang orang dibacakan benar-benar erek menjadi dasar pertama, hari itu jadi dasar keyakinan orang. Insyaallah mudah-mudahan. Pada dasarnya ayat ieu teh nyaeta asbabun nuzulna, sebab turunna ieu ayat. Para sahabat tuh menanyakeun ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW, jadi nanyana kumaha, ya Rasulullah, ari pangeran urang teh deukeut teh jauh. Itu. Ari pangeran urang teh deukeut teh jauh, lamun deukeut rek lalaunan, kuring lamun ngadoa ka Gusti Allah. Lamun arek jauhnya, arek tarik. Orang ngadoa sok tarik. Nah, ayat tarik saeutik karena di ayat lain ketika orang ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah gitu. Memintalah kepada Allah, berdoalah kepada Allah dengan tadarru. Artinya tadarru itu lain beberwangan, jadi pakai kesopanan, kemudian etika harus dipakai ketika orang meminta ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah doana rek dijabah gitu. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Wa idza sa'ala di mana nanyakeun ka anjeun Muhammad cek Allah, ibadi hamba-hamba kami, hamba-hamba kaula cek Allah teh. Di mana manusia nanjakeun ka anjeun ani tentang kaula cek Allah teh. Gitu, nah jauh nah deket. Fa inni qarib, maka sanyana kaula teh deket. Qarib. Qarib. Nya cek urang maksa sahabat karib berarti sahabat dekat. My friend. Mau bahasa ya sahabat. The best my friend. Sama Inggris mah. Benar. Jadi teman dekat. Teman dekat. Benar my friend benar. Inggris mah Inggris. Oh, Inggris yang Arab. Mun erek jeung urang sahabat karib, asal nama qarib. Karib. Sahabat dekat berarti qarib. Sarua jeung qorin asal nama jadi korun. Nah, korun harta karun, padahal makof pakai korun dan gitu asal bahasa Arab. Jadi kaf jadi karun, harta karun. Qarib jadi karib gitu. Korin. Qarib. Nah, iya sih. Nah, jadi itu suatu apa namanya tuh, suatu keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala sangat dekat sekali dengan orang gitu. Artinya Allah tuh sangat memperhatikan apa pergaulan perkataan anu ku orang dilaksanakan.
Allah tuh sangat apa namanya tuh ya sangat memotoring apa namanya tuh bahasa nanti lah gitu jadi ngarah orangnya hati-hati dinu berkata meren dinu kelakuan dan sebagainya terutama meren ya ketika orang sebagai apa namanya tuh penyuluh agama kemudian menyebarkan agama ya belajar seluruh ya pendengar itu bisa alamun misalnya mas sejuk gitu tenang ulah sampai datang ke gaduh dan sebagainya gara-gara orang penyampaian agama mudah-mudahan ya sina sejuk hari nyampaikan agama dengan gitu kudu nama sina sejuk tidak ada yang terusik gitu. Kemudian mengarahkan jalma anu tadina tara ibadah jadi ibadah anu tadina jauh jeung pangeran jadi deket jeung pangeran anu tadina urang teu pernah meminta ka Gusti Allah ayeuna sina seueur meminta ka Gusti Allah gitu mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala jangan kalian meminta kepada manusia walaupun buktina orang minta ke manusia tapi tetap hati orang meminta maka Allah itu mah sekedar syariat saja pelantara saja gitu. La tas'alanna bani Adam gitu. Jangan kalian selalu meminta kepada manusia. Wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu dan mintalah kepada zat yang pintunya tidak pernah tertutup. Jelema mah mun geus peuting ditutup pan-panna. Moal bere nganjuk, moal dibere pokona yang geus penting mah ditutup we pantun. Wasalil ladzi abwaabul tujabu maka mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala yang pintunya tidak akan pernah tertutup selamanya. Selalu terbuka gitu. La tas'alanna bani Adam. Wasalil ladzi abwaabul tujabu gitu. Wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu gitulah bahasa. Allah yaghdabu in tarakta su'alahu walakin bani Adam hina yus'alu yaghdabu mintalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala Allah itu sangat marah sekali ketika manusia tidak meminta kepada Allah. Allah teh bendu lamun urang teu menta termasuk urang teh sombong lamun teu pernah menta ka Gusti tapi ai manusia mah ketika dipenta bae mah aya nya marah ka urang hayu bae ngenta gitu emangna meunang ngedukan jangan minta Pak itu jadi mintalah kepada Allah latas alanna bani Adam wa bani Adam hina yusalu yaghdabu dan manusia itu ketika dipinta ya dipinta terus gitu sakali ge itu bisa datang di baik kedua kali apa gitu udah bejo neng ngalir terus wa bani Adam hina yusalu yaghdabu manusia itu ketika dipinta memang ya marah gitu. Keheul mengenta maka ayat teh belajar orang tangguh keyakinan orang ke Allah Subhanahu wa taala. Cek Allah ujibu da'watad da'i idza da'an. Ujibu kaula ngaijabah cek Allah. Kami pasti nyumponan, kami pasti mengijabahi. Itu janji Allah itu ulah tepikeun ka boga geus sababaraha taun ka Depok menta bae ka Gusti Allah kahayang kecan ketedunan ulah ya bahasa kitu itu ya emang kadang-kadang seperti itu orang teh rarasaan teh orang kudu kumaha aing teh gitu eta teh bahasa erek putus asa geus nyebutkeun kudu kumaha aing salah gitu salah ya putus asa mah dosa lamun bunuh diri pae mati
lain putus asa mah dosa hukumna ya bunuh diri mah pae. Itu cek Allah ujibu da'wat da'i, kami nyumbadaan dakwat da'i karena pamentana jalma nu ngadoa pasti suatu kepastian, walaupun ya namanya juga Allah tuh punya hak prerogatif sendiri untuk bisa dipelintir ke orang. Orang mah Allah teh sina jadi hamba orang, sina daek nurut ka orang hayang. Itu mah suatu pemaksaan. Iya. Jadi orang tanya harus sabar karena Allah tuh memberi dalam waktu ya kehendak Allah gitu lain kehendak orang. Kemudian lamun orang itu dibere teh, lamun datang ka cerik-cerik eta teh sangat senang sekali Allah teh. Itu ketika orang cerik kemudian yang ngadoa ka Allah, Allah teh ingin tahu nangisnya orang teh. Itu. Da'wat da'i dada'an, ketika dia berdoa kepadaku cek Allah. Ketika manehna ngadoa ka kaula. Ya, insyaallah mudah-mudahan diniati timulai ayeuna urang belajar bersabar. Ketika orang meminta ke Gusti Allah, Allah nya teh can nembongkeun naon anu dipikahayang ku urang gitu teh. Belajar bersabar. Sabar dan sabar, sabar itu tidak ada batasnya. Ulah aing mah sabar teh geus seueuh. Orang sabar disayang Tuhan. Kalau tidak sabar disayang hayam dah. Disayang hayam. Dikandang hayam gak disayang hayam. Kandang hayam. Itu. Bener-bener nama selamatkeun gitu. Insyaallah panganten ya seperti gitulah gambaran ke urang bahwa kehidupan itu memang penuh liku-liku, penuh apa namanya ya, penuh ujian, penuh penuh rintangan, penuh liku-liku, penuh ujian dan sebagainya, memerlukan kesabaran. Maka di awal-awal surat Al-Baqarah orang teh kudu sabar. Wasta'inu bis-sabri was-shalah, memintalah kepada Allah dengan sabar dan salat gitu. Terus kita belajar bersabar. Tidak ada batasnya untuk bersabar. Sampai orang menghadap ke Gusti Allah Subhanahu dalam keadaan sabar. Keur sabar, erek sabar gitu. Terus menghadapi pamajikan sok manyun we pada teu geudeut sabar. Gitu. Oh ari terek sabar kumaha urang. Bener enggak? Jadi orang miskin sabar. Gitu. Ai urang lamun terek sabar heuh arek kumaha? Erek ajret-ajretan. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu menyertai orang-orang yang sabar. Insyaallah mudah-mudahan. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. فَلْيَسْتَجِيبُوا, maka hendaklah kalian nyumbadaan. Maksud nyumbada teh ngalaksanakeun naon anu diparentahkeun ku kami cek Allah. Jadi syaratna doa urang hayang diijabah itu wayahna kudu ngalaksanakeun parentah Gusti Allah. Ari hayuh we ngenta urang teh teu boga etika lamun hayuh we ngenta tapi Allah nita salat zuhur we embung. Sok lamun dipikiran ku urang berarti urang teh teu boga etika. Urang hayuh we ngenta ka bapa urang, ketika bapa urang nitah sakali bagaimana embung. Kan meureun keheul bapa urang ge. Itu. Jadi ya bagusnya ketika Allah meminta atau Allah memanggil orang siap, jangan banyak meminta saja gitu. Ulah rek loba teh menta ka Gusti Allah tapi ketika dipanggil ku Allah urang na kedul.
Ya pada akhirnya bapak orang baik kehel gitu. Oh orang balah anak hayo minta dia duit jajan minta dia. Ketika orang butuh ke anak ceng wayahna pangmelikeun udud bapak ngabecir embungeun. Wan orang ge kehel ke budak model kitu teh. Itu makanya orang tahu diri, jangan selalu banyak meminta sebetulnya, maka Allah tan penting mah gawe we heula. Aya urang mau can digawe geus nanyakeun buru. Salat. Oh, gawe. Ya. Aya urang mah oh digaweuna acan buruna geus ngenta. Sama telepon mau bisa tenang waktu panjang. Kalau bisa jam 2 las panjang. Cumponan sagala rupa anu dititahkeun ku Gusti Allah eta syaratna ambeh pamenta urang dipasihan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, pas tahu diri lamun kitu mah. Gitu. Loba gawe nya teh loba pamenta. Wal yu'minu bi nu kadua hendaknya mereka itu beriman. Maksud beriman teh yakin. Berarti orang teh amalan orang digawe teh atas dasar yakin. Atas dasar yakin. Yakin seyakin-yakinnya bahwa Allah teh ya pasti erek mengijabahi orang. Erek nadunan kahayang urang. Kedua syaratna ambe urang pamentana dibere dan yakin Allah terek merek ka urang, Allah terek nyalametkeun urang, Allah terek mere beunghar ka urang, Allah terek mere naon arana teh bagja ka urang kitu teh. Ulah nyebut Allah teh karunyaannya mah karunyaeun lamun urang nyebut kitu mah. Jadi ai jalema Allah mah kumaha cek jelema. Kan gitu. Ana inda dzoni abdi cek Allah teh. Cek hadis qudsi teh. Allah nyebutkeun kami mah kumaha pas sangkanya jelema kan gitu. Lamun jelema ngomong Allah teh teu karunyaan ka uing teh nya moal mah karunyaan. Gitu. Meureun Allah teh teu karunyaan ka uing teh nya moal karunya. Makana teu beunang ngomong itu teh. Belajar orang sopan ka Gusti Allah gitu. Rek mecak rek henteu urang belajar. Itu ya mah karek diuji sakitu Allah teh karunyaeun ka uing teh nya moal teu mal karunyaeun Allah mah. Barang kering sapoang sih rumah. Ayo 50 tahun mah. Dari emotan. Seperti itulah keadaan manusia. Anu pada akhirnya yang mudah-mudahan orang saya dibimbing diarah sesuai jeung ayat nu terakhir la'allahum yarsyudun, agar mereka itu mendapat petunjuk yang benar dalam kelakuannya, dalam pemikirannya, dalam apa saja. Itu ketika orang memang geus dididik ku Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Qur'anna, insyaallah ya keyakinan orang benar, kemudian perbuatan orang benar, ucapan juga benar. Gitu. Insyaallah hayang seperti itu. Ulah sampai datangkeun ka orang teh lamun ngomong jiga orai teu kaop anu deukeut kasembur datangkeun ka barareuh bae. Aduh. Masyaallah. Kumaha urang teh nya. Uing oge datangkeun ka loba nu nyarieun ku uing. Oke. Teh mun ngomong teh kawas orai hideung nyebrot. Insyaallah satu ayat yang kurang dilaksanakan. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing orang, mudah-mudahan Allah selalu menjaga orang, mudah-mudahan Allah selalu memberi naon anu kurang dipikahoyong, naon kurang dipinta sesuai sareng nya dawuh Allah na ujibu da'watad da'i idza da'an. Akulah yang hari nyumbadaan temen cek bahasa Indonesia nanti
Ya, akulah yang mengabulkan doanya orang-orang yang berdoa kepadaku. Insya Allah eta teh jadi keyakinan ke urang bahwa doa orang teh bakal dijabah. Itu geus ulah. Ulah nanyakeun iraha dijabahna jeung ulah ngomong teu daekeun diijabah geus ulah bae pokona. Dimulai ayeuna mah ulah ngomong can diijabah doa teh nya moal dijabah datang ka negara lamun menyebut can diijabah. Jadi insya Allah Allah berjanji ka urang ulah sampai datangkeun ka putus asa. Kemudian dina ayat anu sajen ketika orang ngadoa ka Gusti Allah nya ulah tarik-tarik teuing itu jadi dengan sopan kemudian dengan pakai etika lamun orang rek ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala teh ulah gitu biasa we. Lamun dina hadis Nabi ketika Ali berdoa tangan teh hadwa mangkibai ya lempengeun pundak urang jadi ulah handap teuing ulah handap teuing terutama ulah di dieu urang malah mengadoa leungeunna di dieu kusabab geus tunduh teh dari eta kan permintaanna teh teu bener-bener urang teh mana kuduna mengadoa teh kitu lah minimal seperti ieu lah. Iya mah ngarample. Jadi ayah etika etika berdoa ya kurang fokus gitu kemudian tangannya seperti inilah ulah dinu ping-ping bae lamun urang minta ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala hajat terkabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Segala kesalahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lain kesalahan urang wungkul tapi kesalahan ibu bapak urang. Amin. Kesalahan orang-orang tua urang, kesalahan guru-guru urang. Mudah-mudahan pasangan-pasangan anu salehah amin. Gitu anu selalu menerima apa adanya. Amin ya rabbal alamin. Ya seperti itulah keinginan kurang dipancatkan ke Allah Subhanahu wa taala. Juga anak-anak soleh, anak-anak kurang jadi saroleh sareng soleha. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barangkali ada pertanyaan dari jemaah ke Pak Ustadz yang diterangkan. Silahkan. Mahabbah ditarik penasaran mahabbah Kadia mahabbah tadinya gitu mahabbah tadi mahawadah tanya kan tadi nyebutkan mahawadah langsung baga pertanyaan. Pak Ustaz, banyak umat Islam termasuk mungkin sejamaah yang ada di sini bahwa dia selalu menghendaki hak dulu. Ada bahasa manusia hak meminta, hak memohon, Allah hak kabul. Bahasa yang paling realistis. Nah ternyata jamaah mungkin hampir semua jamaah seperti itu di bahasa. Jadi dia selalu meminta haknya supaya dikabul. Tapi dina ayat ieu pangitelapat bahwa dari kata-kata yang falyastajibuli wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Jadi kewajiban heula sok gawean. Jadi ulah waka aina digawe ge acan tapi hayang terkabul kebanyakan rata manusia seperti itu. Nah, keur ngahilangkeun panyakit eta di manusia termasuk jamaah insyaallah termasuk kuring eta kumaha Ustaz? Eta manawi tah sebagai pertanyaan dina bahasan ayat anu dieu diterangkeun. Mangga atur nuhun. Atur nuhun kana pertarungan insyaallah panginten. Ya jawabannya pertama ya kita harus tahu diri lah sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi ulah menuntut hak we ayo gitu ari kewajiban orang henteu pernah diperhatikan gitu. Anu alus mah kan ya jalani dulu kewajibannya gitu. Kemudian insya Allah ya Allah pun
Ya sangat tahu sekali. Artinya Bang Inten, ya orang belajar, diajar kita bersama-sama. Belajar tunaikan dulu kewajiban dulu. Mari kita bersama-sama tunaikan dulu kewajiban kita atas dasar kesabaran, tawakal ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya insya Allah dengan seperti itu Allah bakal bakal memperhatikanlah ke orang insya Allah. Atur nuhun Abah karena peratosan karena pertanyaan mudah-mudahan ada komunikasi yang baik di antara orang, kemudian bersama-sama beribadah ke Allah Subhanahu wa taala, rempek non disebutnya rempuk jucung sauyunan ngaibadahan Allah Subhanahu wa taala. Panginten saya gitu kirang langkung tawakupan wasu. Masih ya, mau badai naros? Silakan Mangga. Masih ada waktu. Ibu-ibu. Anu tadi teh pohon tadi teh. Dosa. Jadinya Kenapa? Terjemahan. Pak Iman, masih ada waktu yang mau bertanya ke Pak Ustadz. yang mau bertanya tuh Puan Jadi serem sampai belajar. komunikasi disebutkan kumaha tadi teh bahasa ini pengen tertedek di kabul gegerendek ongkong gitu Buat minggu depan, Jumat depan persiapkan pertanyaannya ke Pak Ustadz, biar Pak Ustadz langsung menjawabnya. Insya Allah. Tutup.